para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hapi. Ieu dongeng ayeuna nincak bagian ka-28. Ieu dongeng karangan Wan Ahmad. Para mitra kaum dangu, sajongjongan mah dua makhluk nu pikasieuneun teh malencerong ka palebah ngalamukna suhunan imah. Nu dilemur Cikijang teh heug silih reret heula geus kitu sabrut lalumpatan ningalkeun tegalan anyog ka sisi walungan da tiruga gregog deui. Tinggal jebur luncat tuluy ngojayan walungan mentas ka watas lemur Cikijang. Anehna teh ari sasari Bagong Bodas sok hesieuna keur mentas walungan. Bari roroesan asoy-asoyan harita meni nyuruwuk atuh para mitra. Jero sawatara kedapan Bagong Bodas katut Bagong Semuhawu. Geus bari sahanya tret silih reret kawasili isarahan. Cunuk waktu ningang mangsa niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Geusan ngayakeun balitungan ka urang lemur Cikijang. Segrok-segrok duanana sasegrok kawastani. Geus kitu mah anas sabrut lalumpatan patari-tari. Sihung geus diabar ti jauhna kene karina gadilkeun lamun perang pasang rok jeung urang lemur. Abong kena geus aya nas-nasna karep setan siluman moal teu dianteur ku nu maha nyiptakeun. Diidinan para mitra geusan ngagoda umat manusia. Panggoda setan siluman anu jadi kailaharan baris nyiptakeun kakacauan ka sapangeusi jagat buana. Sakumna anu kajadian di lemur Cikijang, dua poe satu tas imah juragan Salhapi robah jadi ruha. Dua Bagong nyebrut lumpat nuju ka imah R. Kasoni. Bari teu weleh ting salegrok mutuh matak soakeun anu kaparengkeunna pasarando. Nini iyo harita nu peuting eta kaparengkeun rek ngadon katampian. Kaget lain memeusan barang ngadenge sora Bagong sasegrok. Untungna memeh pasangrok teh nini iyo geus ngabecir manten. Balik deui ka imahna teu burung bari cocorowokan. Paselang jeung sora prat-pret potna kenal pot butut dihana. Alah gehel, tulung itu aya Bagong deuleun aki. Uing tulungan ieu di udang Bagong. Barang serong kaburuan imah nini iyo ngadak-ngadak kawas jago kungfu. Luncat kana golodog tuluy dengar panto nu geus reyod. Koceak si nini ngoceak nyamat kaki Juho salakina. Juho tulungan sia gehel Bagong deuleun. Seceger panto ditengar. Atu panto reyod tea nepi karujadna. Kedebut awak nini iyo labuh sagedebutna. Aki Juho anu keur melenyun udun meniti buburanya kagetin harita para mitra. Gantawang nyarekan ka nini iyo. Dateu nyahun ieu para mitra naon marga lantaranana si nini balik bari dengar panto. Ari sia sia iyo. Manggih nanya haun sia dulu eta. Eta panto nepi karujad kitu. Bangkawara si peot sia si benget eh. Ngomong dulu di udang saha. Aya nu hayangin kajan eh. Urang ajar sia mangkelupna. Bejakeun urang tarok sia babadorna ku aing. Cek Aki Juho tuluy ngaberung nafsu. Gap kana bedog rompang paragi ngalapi suluhun jerut turun kaburuan. Bedog rompang diabar kawas nuheuh pok tumanya kanini iyo bari tuluy ngalempreh beakeun napas. Mana cenah mangkelupna? Nu ngaheureuyan pamajikan si Juho teh ha? Kadieu deuleuk bising hayang ditarok urang ku aing. Mana mangkelupna sia iyo? Ngebobohkeun ka nyanyi teh. Di jero imah nini iyo maksa kenemalan. Ulah sia Kang Juho lain jelema deuleun ulah. Uyuh uyuh. Kala kali kilungan sia. Modern mana kitu ge? Sia nya bogoh meuleunnya. Aki Juho kala hahau. Lain ka bogoh sia Kang Juho Bagong deuleuh. Cek nu ti jero. Uyuh uyuh. Ega sungguh jadi kurang ajar gitu. Kain wae nyebut Bagong. Lah sia teh yang diragakan talak sawara liur sia iyo. Geus mumul mah sianga. Ngarasana aing sok tebal deuleuk. Cik Aki Juho kalah beuki ngaberung. Lain deuleuk Kang Juho lain, lain kuring nyarekan Akang. Kuring lumpat teh lantaran diudag Bagong deuleuk. Cik nini iyo satarikna. Ana renjang Aki Juho ngarenjang kaget lain dikieuna para mitra. Barang ngadenge pamajikanana nyebutkeun diudag Bagong teh. Mana Bagongna euy? Tanya Aki Juho bari culang cileung nyebut eueuh da barawarga.
Barang alia kaken sana sabrut di tarajang ku Bagong Bodas nuhuluna rada tungkul. Rek ngagadilkeun panyihung puguh aki Juho nu tadi hahau kaget beh ditueun ti kaget. Untungna inget keneh ari nyalametkeun maneh mah jeleng luncat kana golodog tuluy hut-het matakeun jurus silat. Bedog disubat sabetkeun ngakan angin da puguh jauh kana sasaran. Ih, hakan saya jurih bedog aing dulu. Aki Juho luncat ka jero imah tuluy brugureg nulakan panto. Nugeus rujan tia dibela diganjel ku bale reyon parang isarare. Nu antukna aki katut nini ngajalemprak bari amekan ngaharega. Bagong mah tuluy nyebrut kakulon keun nuju ka palebah imah RK Sodi. Da puguh eta nu diarah-arah napisan. Anyog kahareupeun imah RK Sodi dua bagong ujug-ujug bayangan. Ting koreleng bari teureun ting salegro. Kulu didangahkeun sungut calangap kawas ngahaja nemongkeun sihung anu ranggeteng. Sayaga dipake ngabudal badi leusi beuteung nu jadi korban. RK Sodik nu keur nyieun laporan ngeunaan kaayaan lembur Cikijang ka Ciriureuwas. Ngadenge aya sora sateuleuweung geus teu matak bireuk deui. Gancang neuneun heun hanca gawe koloyong muruk ka lawang panto. Barang berai panto dibuka ana salebar rai munarajang nyebrut tarik bari nemongkeun sihung. Wah, Bagong! Ceuk RK Sodik nyerowok satarikna. Tapi nu kurikat meuneut keun di panto digebrugkeun bari tuluy dikoncikeun. Tekalis panto meuneut Bagong Bodas tuluy bayangan. Panto ditenggaran satarikna nepi ka oyag-oyagan kawas nu rek rujan. Gebrug, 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 gebrug. Panto ditenggaran ti luar. Kurowok RK Sodik ngageroan pamajikanana katut anak-anakna. Ibuna, ibuna ka dieu bantuan bapa yeuh. Gancang bantuan bapa ya Bagong. Mardi. Ujang kali ya Gancang, bantu aja bapak ya Bagong bayangan. Pamajikan katut anak nating torojol para mitra dinakayan rewas lain memeusan. Sokomo barang sidik RK Sodikir ngahalangan panto kabeh Gancang mantuan. Pamajikan milunahan panto bisi tului rujan. Anak-anak na ngagalusur korsi katut meja dipake ngagajal panto. Malah tului didariukan sangkan lebih berat. Pikeun sawatara jongjongan maka ayana mutuh matak ngalempeuhkeun sumanget. Lamun RK Sodik kasup jelma hengker atawa babari leumpeuh yuni mah geus hante. Bagong anu keur ngarapati baris meunang kaunggulan. Tapi tetela RK Sodik bisaeun ngawasa diri alawan tatag. Tuluy nitah pamajikan katut anak-anakna tetep caringcing pageuh kancing. Cicing mantuan manehna nahan panto ulah nepi ka kaasupan Bagong. Tongga leumpeur, tuluy bantuan bapa. Ibuna unggah kana meja teh ambe leuwih berat. Yang surungkeun korsina ka hareup. Ganjelkeun kana panto tah. Tuluy ya tuluy Bu. Hade, tong sok galeubeur. Insyaallah urang baris meunang pitulung. Cing pang nyongkotkeun heula megapun. Tu di luhur lomari, Jang. Gajang. Anak nu lalaki teu leleda gancang nyokot megapun saung dibikeun ka bapana. Ku RK Sodik gancang digunakeun dipake ngabewarakeun ka rahayat lembur, geus diranjah ku Bagong. Tina megapun sora RK Sodik kadenge awong-awongan. Perhatian, perhatian, waspada, Bagong keur ngaranyah lembur urang. Ayeuna keur ngamuk di hareupeun imah kuring. Perhatian, perhatian. Cepat pukul kentongan tanda bahaya, pukul kentongan. Meunang sababara kali RK Sodik ngabejaan rahayatna kudu waspada. Turta gancang ngarakwal kentongan tanda bahaya. Dekungsi sawatara kedapan geus kadenge ngakeder sora kentongan ditarakwal ti saban imah. Di tema ku silih bejaan yen aya Bagong ngaranya ting corowok mutuh matak beki soak jelma nu leumpeuh yuni. Aki Wasda nu kaparengkeun karek balik ti tampian mungguh kaget. Barang ngadenge Bagong ngaranya imah kentak lumpat muruk ka imahna kalacat unggah kana golodong. Orok kaya sukuna ti soledat atungan cengkang labuh meninang karak bengkang. Soak keukeur mari pikiran geus kapangaruhan ku datangna Bagong. Menta tulung kabaturan nya Bagong-bagongan we. Bagong, uing ngahakan Bagong. Lain kada Bagong ngahakan uing ai tulung. Tulung Bagong, Bagong. Cek Aki Wasda geus teu puguh ngomong nepi ka nyebut uing ngahakan Bagong sagala rupa. Kawas nu beuki we para mitra sadaya. Kusabab panto imah RK meni geus teu beunang di udobrak. Bagong tuluy malik kana nu bulu nahawu. Demi si hawuk anu tibarang jol ngan ukur ngawaskeun wae bet bisaeun mere isara kuluna unggeuh tuluy awakna mundur rada ngajauhan.
Geus kitu anas sabrut lompat meni nyebrut hulu rada ditungkulkeun si Hung geus diabar nuju kana panto nu meudeuk. Siat kabrung. Siat kabrung. Panto diteungeuran RK Sodik katut anak pamajikanana nepi ka ngadegdeg. Barang karasa panto oyag tarik naker. Karasaeun leuwih bedas batan tadi. Tahan Bu, tahan. Tahan jang mari. Ganyel deui tah kulo mari. Sok ganyel. Ganyel. Eserkeun kudu anjang, sok anjang-anjang. Tapi tetela Bagong nu buluna hawu kalah beuki rongkah neungeran panto. Tapak si Hung nepi ka bolong cacakan panto dijieun tina kaiklas hiji. Kurongkah-rongkahna tanaga anu bayangan. Sok sanajan eta kai nomor hiji kawas dijieun tina papan Alabasia. Sabot Bagong keur neungeran kanto atuh di jero imah RK Sori katut anak pamajikanana keur ti hotat hayang ngajaga panto ulah nepi ka rujan. Jorelak aya pangawak jajaka ngajorelat narajang Bagong bodas nu keur ngajengjen ngawaskeun si Hawu. Jorelat tiat kebet. Kuik-kuik Bagong ngaguik awakna nepi ka ngaceung. Bari kadenge guguikan korejat hudang deui. Sabrut narajang ngan ukur sagilek Bagong bodas narajang tempat nu kosong. Barang awakna malik tiat kebet. Cungkel Bagong bodas nu cikeneh narajang tengah jungkel. Guguikan tebeda tinu sumambat menta pitulung ngadenge sora guguikan si Hawu krikat naker malikeun awakna. Sareng kaburuan imah tuluy ngajanteng bari neuteup seukeut ka jajaka tugeur ngabedega bari nitenan gerakanana sidik pasemon eta jajaka teuning ludeung daya kakeukeun. Ku sora nu ngandung kakuatan tanaga batin pok manehna ngomong, "Hei satohina, kuring nyaho maneh lain sato nu ilahar. Tapi estuning setan siluman borong kota nudik nyiptakin kakacauan ka urang Cikijang. Cing mening temongkin wujud anu tulen. Taya gunana make jeung disamunikin ka diri kuring. Kusabab kuring nyaho maneh tayalian tinu jadi pangajak ka umat manusia sangkan kasarung laku. Kasasar lampah poho kana kebenaran." Ngadenge omongan eta jajaka, Bagong Hawu kalah sesegrok. Bari geus tatan-tatan pikeun narajang si Hung meni bijil kabeh. Kawas nungah aja dipake nyingsiunan manusia nurek ngehalangan maksudna. Hanya kal eta jajaka anu tayalian tiso mantri. Teunepi kang dag bulu salamar. Ajeng panceng teguh pancu. Dina adegan kuda-kuda nupohara wawon. Naso heula para mitra sadaya ngaso. Naso. Para mitra anu mulia, semrut si Hawuk narajang harita para wargi. Celeng awak so mantri luncak, clek nincak lemah, ana semrut Bagong bodas ngabongohan. Mangkaning narajang ti amahan anu kawilang deukeut, lamun seug narajang kajelema sejen mah moal hante. Jero sajorelat ge para mitra, ari ping-ping-ping-ping wae mah kudu budawang harita teh kabeunangan. Tapi nu ditarajang, tayalian ti santri kakasih ajengan Buhori anu keur manggul pancen milu nalingakeun turta milu ngamankeun Cikijang tina pangjorag setan siluman. Barang si Hung geus rek ngagadil so mantri ujung-ujung ngajaul kalayang tuluy ngalayang ngaliwatan hulu Bagong. Boh Bagong bodas pon kitu keneh Bagong nu buluna hawu cek nincakeun suku meni kawas anu hampangeunakeur. Kilek malikeun awak nyang hareup deui kadua makhluk anu wujudna sato. Tapi kusoman trigis kabade tayalian ti balad-balad na siluman. Makhluk demit anu bisa mancala putra mancala putri. Ngajirim jadi elarumpaning makhluk. Geusan nyasabkeun umat manusia. Koreleng Bagong bodas katut nuhawuk ting koreleng. Sorot panon kawas ting jorelat silalatuan. Tananing geus kahuru seuneu amarah asa dihalangan maksudna. Narogahala RK Sodi geusan ngayakeun baditungan. Kusora nu ngandung tanaga batin pok di so mantri ngomong. Sasat ngahaja nangtang makhluk nu keur adu hareupan. Nemongkeun wujud anu tulen. Hai hai geuning maneh teh makhluk ti alam sejen. Pohara boranganna nepi ka teu wani nemongkeun wujud anu tulen. Eta meureun nya era ku harkat darajat maneh katut balad-balad marane. Kusabab samulia-muliana makhluk anu kumelip di jagat buana. Tayalian ti manusia nupang mulian. Jadi maneh sanyana mangarasa serabnya. Nah, tu make kubawani ngacaukeun lembur manusia. Geus we ayeuna mah geura nyingkah,
kajaba lamun hayang ngabuktikeun yen sanyana makhluk anu pangulyana nya nu disebut manusia teh. Cek somantri bari beuki iatna di tarajang deui. Pedah katingalian suku Bagong nu buluna hawu geus musir ka hareup dipakenahan kaseimbangan beuratna awak. Dimimitian ku suara sesegrok Bagong hawuk sakilat narajang Sobantri. Si hunggis diabar siki panon katenyo berum lir siki saga. Ngegebur kawas nuhurung tananing. Anu para mitra, harita teh. Seuneu baris ngahuru, sing saha anu golongan manusia anu samiu ka para siluman. Tapi Sobantri menikutang ninas, sabot Bagong keur nyebrut awak Sobantri. Dekatara oyag-oyag acan tapi barang sihung geus dipake ngagadil. Hulu Bagong didangahkeun, curelat awak Sobantri ujug-ujug ngiles. Anak kasampak geus nangtung satukang nukeur bingung kaleungitan lawan. Hehehe, beulah dia kuring masih luman. Numatak oge mending robah di wujud memalihan teh jadi wujud anu tulen atu. Sangka dina ngayonan kuring bisa leuwih tanginas. Kapan ari dina badan sato manuhina mah deuk malik gehese lain. Sobantri kawas nu ngahajama panas hate lawan cacak ceuk paninyo lahir mah nukeur aduh hareupan teh tayalian ti Bagong. Demi RK Sodik para wargi, ana jeung atut katut anak pamajikanana barang panto nukeur padanahan sangkan ulah beunang didobrak ku Bagong. Jol eureun puguh we herane. RK ngalieuh ka pamajikanan tuluy ka anak-anakna pok tumanya ku sora nu harosos. Kawas tumanya kadirina pribadi. Nah, aning Bagong teh kawas nu areuweuhnya. Lah kade Kang, bieu ngabomohan engke. Temal pamajikanana ditempas ku anakna nu cikal. Nemrakeun rasa hariwang. Bagong pesanya nama keur mepek tanaga. Sangkan bisa ngadobrak panto sakali hujan. Muhun Pak, kade bilih ngabomohan Pak. Anas urang nyangki teu aya padahal mah nuju mepek tanaga ngadobrak deui. Dikitukeun RK Sodik teu lemek teu nyare, tapi kawasna bae ngarasa tugenah panasaran. Heug jejengkean nempo kaluareun imah tina buplit kacaluhureun panto. Barang breh sidik kajajaka nu keur aduh hareupan jeung Bagong. Gorowok RK Sodik ngagorowok nu maksudna ngabejaan anak pamajikanana. Orok kaya ku asa ngadadak jol gorowok teh kalah ka matak beuki soakeun. Oh, paingan Bagong nu keur teu nengaran panto nya. Aya Ceng Sobantri. Hehehe, aya Ceng Sobantri ibuna. Adah. Nya ceuk bapa ge bari saya pitulung ibuna. Lah, dasar urang mah salilana nya. Pokona mah salila minta tulung ka nu maha kawasa. Tuh Ceng Sobantri keur aduh hareup anjeun Bagong. Ceuk RK Sodik. Geus poho kana temah wadi kala susurakan kawas budak satepak meunang kagumbiraan. Lah, Kang mah sok ngareureuwas wae batur geuning. Ieu hate abdi meninggaleunnya pekieu. Kang gogorowakan kitu atuh Kang lah. Kumaha lamun abdi ragrag jajantung keh? Cik pamajikanana bari rada ngajanggila. Tapi teu wudu oge ari hatena mangarasa bunga. Barang ngadenge yen Sobantri geus aya di buruan imahna, malah mah keur aduh hareupan jeung Bagong teh. Naso heula para mitra sadaya ngaso. Naso. Harita para wargi sadaya anak kala cater ka Sodik naik kana korsi leutik nu ditangtungkeun di luhur meja. Tuluy tumpa tempo kaluareun imah barang breh katenyoeun Sobantri keur aduh hareupan jeung Bagong menisa dua-dua. Manehna gancang mali. Malah ngabejaan ka pamajikanana para wargi sadaya. Atuh kitu deui pamajikanana naik. Eh, Kang RK nabat kalah ka dilalajoanan geuning lain bejaan rahayat. Ceng Sobantri keur aduh hareupan jeung nyang kalak Bagong kitu. Sok-sok akang ka dina geura bejaan rahayat. Lain kalah colohok kitu. Pokna teh ngomong kalawan daria ka salaki. Kakara RK Sodik sadar satutas ngadenge pepeling pamajikanana gap kana megapun. Atuh harita keneh para mitra sadaya ngong di mere bewara. Perhatian, perhatian. Ceng Sobantri kiwari keur aduh hareupan jeung Bagong siluman. Tarurun urang batuan. Sok tarurun para pakarang. Karek eureun RK Sodik mere parentah pisaban imah tinggorowok nyaluyuan. Lembur mungguh ngageder harita para mitra lir adiau aya wadia balad karaman. Nureana mang pirang-pirang rebu lain ngan ukur mang rupa sato wungkul. Ngan ukur jero sawatara jongjongan rahayat RK Sodik geus tarurun.
bari mawaraw pakarang masing-masing nuruyung nutuma nu bedog nu parang samalain mau pedang panjang kawas pedang samurai dijingjing-jingjing bari lulumpatan karitu kadieu kawas anu bingung kucanya ho palebah mana Bagong teh ayana. Kakara ari batur ngajug-jug ka imah Erkamah manehna ge pipilueun. Pedang tuluy dipanggul ari leumpang tukangin batur. Da bujur mah ti barang jero turun ge miheula anjol kokompodan. Demi nu keur tarung can aya nu boga rasa eleh. Kulawan geus puguh somantri parigel na keur atur rikat gerakanana. Cacak Bagong jelmaan Bah Dawung tuluy bayangan. Nu antukna jadi ngamuk muak ngawik barang pangisi lemur anu geus milu ngepung. Sebrut kakak tuhu, selebar kakenca. Nuturun ti imah rek mantuan yang kalak Bagong tebeh nama kalak kabur berlalumpatan. Lat poho kana pakarang, sakitu ti imah menikawas nuheuh meniharaget napinuh sumang. Erka Sodik arigeus ningali somantri aya dina kaunggulan magancang turun deui. Leungeun kenca ngajingjing-jingjing keneh megapun. Demi leungeun katuhu geus ngagulang-ulang paneungeul tina barera parang ditulak panto. Terasa cangkala keng lah, ku bapak dibantos ya. Nagero, kuasa mantri bari agag-agagan. Barang ngareret-kareret Bagong Bodas sejong ngoreleng kamanehna. Kalawan ke disangka-sangka naaturi sabrut Bagong Bodas nyebrut ngerajang Erka Sodik. Bari kadenge sesegrok tarik naker. Hate Erka Sodik nepikan nyeblak barang sirik kana sihung. Anu ngagurilap kasorot cahaya lampu. Kerawang panengel dialungkeun gajileng luncat maksudna nyinglarkeun panarajang. Orok kaya luncat na tarik teuing sirahna ti dagor kana tihang panyaweran. Gajeleng beletak bangkieung Erka Sodik ngabangkieung. Aduh, tulungan jeng. Cik Erka Sodik ngagero ka somantri. Bari koko sodan teu bisa gancang hudang deui. Somantri nuker nitenan Bagong jelmaan Bah Dawung kaget lain dikieuna. Sokomo barang kareret Erka geus aya dina ancaman bago bancang pakewu. Sajurilat manina luncat Bagong Bodas numemehan bisa ngahontal Erka. Ditajong beuteungna bari ngagunakeun tanaga batin. Sieun. Somantri nyoroboh mangaruhan perhatian Bagong Bodas. Kui. Bagong nepi ka ngagorentel kahakan ku suku Somantri. Nugeus dieusi ku tanaga jero. Kodeakna Erka Sodik kudang. Gentak nyampeurkeun ka Somantri geus rek ngarangkul ka santri. Ngan kaburu kadenge sorat tinggorowok mepeling. Awas! Bagong narajang eta awas. Selebar Bagong nu hawuk narajang. Panon katemong geus beuki beureum sungut calawak nemongkeun sihung anu panjang meh sajengkal. Tapi Somantri nu tita tadi geus nepi, nepi kaningalkeun kawaspadaan. Awak Erka Sodik rada disurungkeun sina anggang panarajang Bagong hawuk dipapag ku geragan nu matak helok para mitra sadaya keur jelema nu keur ngalalajoan. Awak kawas anu aya peran ngajauh lebarang suku dipake ngajejak hulu Bagong ku tanaga kawilang rohaka. Akibatna hulu Bagong nepi kati sungkru. Sora sihung diadu jeung ubin meninga beletrak. Hebatna sakitu tarik tetela sihung teu nepi kapotong. Bagong guguikan bari kodeal hudang deui. Tuluy malih ka palebah Somantri nu geus ngabedega bari teu lesot. Nitenan Bagong nu geus tatan-tatan deui pikeun narajang. Usora nu rada bedas pok Somantri ngomong ka Bagong. Kawas anu keur ngomong ka jalma. Numatak cikuring oge meningganti wujud siluman. Dina wujud model kitu, alang rangka bisa ngelehkeun kuring. Beda jeung ngaganti di wujud ku wujud nutulen. Sok gancang geura temongkeun atuh siluman. Kuring geus hayang geura silik siga kumaha rupa makhluk nu diciptakeun ka kacoan ka pangisi lembur Cikijang teh. Ngadenge omongan Somantri Bagong katenyo kawas nu ngahuleng. Dangah neuteup seukeut ka santri. Geus kitu Bagong teh ngadepong kawas nu talu. Kasaksian kunu keur ngalalajoanan, bubuhan obor katut lampu patromak geus rapang. Naduh peladung awak Bagong jujug-jujug kasaput ku haseup hideung. Haseup nu kateuteu ka nyahoan asana tuluy mulek. Harita teh ngalalangseang saluar awakna. Somantri gancang masang adeg kuda-kuda ku sabab geus bisa ngajudi. Naon rupa nu dipetakeun ku si Hawu sedeng rahayat anu ngalalajoan. Tesirikna marolot mata si meuteun heran di mana datang nahaseup nu ujug-ujug meledug bae. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Kumaha atuh saterusna para wargi sadaya?
harita hasil beki mulat luhur nasa tantung awak jelema. Belegedeg aya pangawak lalaki ngabelegedeg. Awak jangkung gede dipasieup ku papakean sing sarwa hideung. Buuk cawigwig diikat ku barang bang semplak. Cakakak kadenge seurinya kakak barang hasil leungit ngajanggelek jadi pangawak badau. Disangka sacomo buuk. Cacak Andika ngurah keneh tapi nyangking ilmu lain lumayan kisila. Tenggelan Andika sajabati karasa peres ngandung hawa panas. Tajongan suku Andika di dadasaran kujurus linuhung. Esi tanaga cero rohaka paingan si sodik keskumawaningan ya balan kula. Kisi horeng. Boga anelan we pikun yang harapan kaula katut balan balan kula kisila. Cek Bahdawu ngomong ngagunakeun tanaga jero pikeun mangaruhan somantri. Tapi da geus waspada para wargi. Tianggalna keneh, pangaruh tanaga jero Bahdawu teu metu meruhkeun jiwana. Kalah nu ngalalajuanan ting puringis bari gentak nungku panceuli. Sora Bahdawu matak peuris kana kekenangan. Orokaya sekretaris RK anu geus aya di dinya ujug-ujug ngalengerak bari nyekelan harigu. Kasakit eungapna datang balukar teu kuat ngalawan tanaga jero Bahdawu anu karasa nalir neumag dada atuh sekretaris RK mah jadi pada ngagugulung. Demi nugeus adu hareupan tuluy we silih teuteup silih titenan gerakan masing-masing ting bedega cana inu miheulan gerakna rajang lirekeuna keur silih ukur kabisa katu tanaga silih pangaruhan batin memeh ijen patutunggalan. Anak keur kitu burinyai gelap ujung-ujung ngaburinyai ditema ku sora geleger nanu handaruan mutuh mata katorekan sakur jelema nu keur ngalalajoanan ting raringeuh tuluy ting parelong silih kabeh oge geus mimiti ka pangaruhan ku kayaan keung jeung sieun nepi ka ting puriding ngabulu punduk. Angin nu tadi sumilir nebak rada tarik hawar-hawar sora anjing babaung meni malewung koceakna sora koreak mutuh matak ngareunteutkeun jelema nu atah wawanin. RK Sodik tibarang ngodeal hudang ngadon nangtung di hareupeun lawang panto gancang olesen. Turun kaburuan ngagabung jeung kaamanan katutrahaya bari geus ratung tutunggulan inggis kubisi rempan kusugan. Jajakan lah somantri nu dipi anel baris eleh wawotan. Kulalaki nukung sinulungan bagong bodas tina pitapak jaring di tegalan teh. Serog kaamanan RK ngalengkah pok tumanyak ngaharewasan. Kenal kita jami pak. Asa kungsi ningali pangawak katut rupa model kitu teh. Lamun teu salah mah basa di tegalan teh nya. Sungguh telepat pak, ieu jalmi nu nulungan bagong bodas nu harita karantos kenging ku jaring teh. Nanging ceuk kaamanan teu kebat. Ngan kumaha kitu pak kaamanan? RK Sodik gasik tumanya. Nanging rupi nama sanes jalmi pak. Eta geuning tiasa ujug-ujug ngajanggelek tiasa tina hasilup sanes. Oh kitu pamanggih bapa ge. Moal teu ieu mangkeluk taya lian ti siluman nu dipuhit ku si Salhapi meureun. Maksud Pak RK juragan Salhapi? Wah, bari eta bisa disebut juragan soja tuh Pak Kaamanan. Mimih urang nangenan manehna bisa beunghar ku jalan sasar. Geus karuhan kieu buktina geus we sebut si Salhapi we naha? Ceuk RK Sodik kawas nu ceuceung. Aye. Nah, si Salhapi ge sanes itu Pak RK. Ceuk Kaamanan ngalieu kana bagong bodas nu tuluy ngajengjen teu usik teu mali. Milu ngawaskeun anu keur aduh hareupan. RK Sodik kawas nusurti gasik tumanya ka kaamanan. Samarukna juragan Salhapi nu datang. Mana geuning si Sapi teh, Pak Kaamanan? Kitu panu jeung ningal ka dieu, bagong bodas teh anu tadi ngudag-ngudag bapa. Temal kaamanan bari tutunjuk. Aduh. Mana pika poho Pak Kaamanan? Nya kapan si Sapi teh tangtuna geus jadi bagong ayeuna mah? Ramjado sianya. Amun kitu Pak Kaamanan penting ieu keneh urang cakalak tuman. Ceuk RK Sodik meni pinuh sumanget. Ngadenge omongan RK bari nyenghel kaamanan tumanya deui. Moal lepat Pak RK. Salah kumaha? RK Sodik rada kerum. Nah, bagong tiasa dicangkala. Atawa bisa boros tadi. Bapa nu diudag-udag gitu. Alah, sampean mah sok ngadongdolek wae Pak Kaamanan. Tadi mah puguh bawa teh keur rada malaweung. Uih kageubis, Pak. Ih, lain labu. Tadi mah ka panjurus Citaringu eta mah. Siasat ngalojokeun musuh ku cara ngarubuhkeun maneh tadi teh. Ceuk ewa eta wal RK Sodik. Bayi rada ngabelehe mun hanya kal waktu teseh.